Wilujeng sonten pamirsa sadayana, wilujeng patepang deui sareng urang sadaya di sareng sim kuring Eka Paujan. Pamit dina acara anu maneh YMB TV channel. Pamirsa sadayana utamina anu aya di pikut pakidulan Bandung tos sakabehna ngaros bingah margina ka wewengkon pakidulan Bandung ayeuna tos aya jalan tol anu disebut jalan tol Saroja, jalan tol Antawis sareng sareng Pasir Paja anu nyambungkeun Kabupaten Bandung sareng Kota Bandung. Jalan tol Saroja panjangna 10 kilometer anu diwangun ku sawatra jalan layang di antawisna di Marga Asih Katapang sareng Pasir Paja.